Ini parah nih. Mik. Ya, duitna. Tah, 500.000 omat ulah bebeja ka pamajikan urang heuh. Si nanyakeun mah meunang meuli 100 gitu. Sok ngada. Heeh, heeh, sok. Heeh, sok. Pik, nuhun pisan nya. Heeh, heeh, Bah. Heeh, sok. Aing payu hayam euy, alhamdulillah ya. Akhirna boga hayam oge anu di Ah, ini hayam dari mana? Beli. Pungan melian we hayam. Itu di luar mani geus loba. Atau udah murah ini, saya nggak apa-apa. Murah-murah sabaraha ieu meulina? Cuma 100.000, nggak mahal. Oh, kirain teh jutaan. Murah, cuma 100 atuh. Wah, lucu ya hayamnya. Iya, bagus ya. Ya kan, nggak apa-apa kan beli hayam? Gak apa-apa. Anjir, oi. Menang hayam alus ya teh, buka hayam alus di mana Mang Jack? Emang doi, menang meuli teh si Opik. Menang meuli sabaraha? Murah. Kan 100.000. 100.000. Heeh. Ku aing dibeli 200 ya, ku aing pribadian lumayan tuh. Aing ge sarua atas ngejual hayam. Jadi aing taralila. Aing kieu teh ngejual hayam 500 lumayan 200. Batian aing 200. Nuhun. Ya, Bang Doi. Ah, geus we dagang hayam. Hayam sih dagang hayam. Tapi da teu kieu oge meureun. Aing hirup jeung ini nalangsa kieu. Aing lamun teu inget ka dosa mah aing ini kene paeh wae. Hirup ya aing meni kieu iraha aing siga batur baraleunghar. Minta jajan ka kolot, tinggal menta batur ari aing. Kudu ngedarongsok anjing anjing. Sebenarnya mah aing teh era ngedarongsok teh da kumaha deui ieu jalan ninja aing. Aduh, di para rusing kieu aing. Aduh, kudu kumaha nya aing ieu. Ngedarongsok. Batina nyok ka mana, nyok ka mana. Tungtungna ieu aing. Teu meunang-meunang ieu aing eueuh batian-batian acang ngedarongsok teh. Bangkar we jeung bangkar. Aing gini para rusing kieu. Hirup, hirup anjing. Ini susah kieu sulit. Ah, kudu kumaha nya aing. Tapi da usaha mah tidak akan mengkhianati hasil. Naon we usaha aing, kemasukan we beunghar siga batur aing. Imah 2 tingkat. Mobil Pajero. Tapi da ngahayalna ulah jero teuing ieu mah. Aing lieur, lieur usaha. Kudu usaha kana naon ya aing. Dudukeun we kitu aing. Naon si Ucuk dudukun? Ih, sah. Nasihat ira di dieu ken. Deng maneh kakara dibere ujian sakitu wae meni geus ngeluh jiga nu ripuh pisan. Komo lamun beuki ripuh sia Ucup. Nyaho puguh aduh aing meni parusing kieu. Dibere ujian sakieu aing meni pusing. Nah sia pusing ku naon atuh Cup? Oh, pusing sal ya aduh perkara rongsok aing. Koyak kieu aing can meunang nu karek meunang sakieu. Anjing anjing meni lieur kieu aing. Kudu kumaha nya aing ieu hirup aing lamun teu inget ka dosa mah aing meni kene paeh anjing ah. Wah, nu sia mah kitu kan meni kene paeh meni kene paeh. Ban heueuh ken aing. Ini para rusing kieu. Sia can menang pisan paehna. Acan eta pan karek menang sakitu tah aing rek menang saeutik. Meuliana geus sing bener hargana. Pan aing ge bener kunyukna kudu kumaha. Heueuh nya. Lieur aing. Cup. Kayak tuh ku aing mang aing boga rongsok teu kudu dibeli. Ah, nu baleg sal. Bener. Anjing. Heueuh cing heula tungguannya. Eueuh. Heeh, karunya aing ka maneh. Alhamdulillah si Isal euy. Teu kurang karung ada-kada mere rongsok ka aing. Hah, jadi heueuh ceu aing ge milik meti mana we. Aduh. Nah milih lapisan itu si Isal teh. Nah bener gitu. Hah, tapi tungguan we lah sakedeung deui lah. Memang ngeder deui aing. Yo. Aing karunya maneh tak kate lindung aing. Dibikeun ku aing ke sia tah. Anjing sal. Ini mah alus keneh atuh kunaon? Karunya aing ka maneh deh. Heueuh nya. Anjing euy. Pan kudu saling membantu hirup mah, Cup. Oh, tapi sal bener. Nih mah alus keneh sal. Maneh keur ripuh ku aing tah sugan we bisa nulungan sakitu ge. Heueuh sal nuhun atuh nya sal. Heueuh nya. Heueuh. Heueuh. Teu kudu diduitan, Cup. Heeh. Nuhun sal. Anjing euy. Huh, coba ieu mah katel alus keneh, ieu mah payu ka duit. Aduh. Anjing mayan euy, aduh aing cek aing milik mati mana we cek aing ge. Si Isal kasandingan naon teuing, merek merek katel ka aing sakitu alus. Ucup. Ieu katel aing lin. Sia keur aing keur moe katel. Eueuh ku aing di tangan, sia we meureun nya dipadog. Jih, sia naon oding? Ka dieu kun kunyuk ieu mah katel aing teh si Isal pamerean cungur. Nu aing ieu mah keur dipoe eueuh, kumaha? Jih, sia ngaku-ngaku kunyuk ieu mah nu aing pamer teh si Isal kunyuk. Nu aing sia hayang dilaporkeun ka Desa na kumaha? Katel keur dipoe ujug-ujug eueuh ku sia we meureun nya dibawa. Di bejaan aing menang pamer ti si Isal kunyuk. Sia mah sok ngaku-ngaku kunyuk lah. Nang ngaku-ngaku kumaha ujug sia. Ya pilu teu percaya mah ka aing wang tanyakeun. Sia kararagok pisan mah badog teh katel. Cih, ngabadog kumaha kunyuk aing mah teu ngabadog aing mah pameran ti si Isal aing teh kunyuk. Kagok bobadog teh cecelepet pisan. Geus lah aing ek balik mah aing nungguan. Kunyuk katel aing. Hah, anjing anjing suka aing teh eueuh si Faisal teh mere ka aing teh karunya ka aing. Hog teh kunyuk teh. Ah, sia Isal awas ku aing lamun papanggih sia ku aing digerek mah sia ku aing kunyuk. Hah, keur mah pusing aing teh. Rongsok rongsok rongsok. Duh, da kudu nama aing numpah di dieu euy. Di videokeun di dieu. Ding. Ih, Sal. Nah maneh meuli ti mana ieu dekal jadi gagah kieu? Nya heueuh atuh, moal gagalnya dekalna nya. Eta. Sal. Lain Sal, mun aing hayang ieu meulina ka mana? Ti akuna D26 Y grafik. Oh, ti akuna D26 Y grafik. Heeh. Mun aing ek pesen kumaha? Ya tinggal DM we kadinya pesenkeun. Yo, pangamerakeun aing. Aing sinematikan euy. Sok. Nya. Bisaan tuh? Bisa. Yo. Sok. Sok tinggal onkeun. Sok. Sok. Kuirkeun kuirkeun ka dieu. Kuirkeun ka dieu. Heeh. Sok. Sok. Sal. Terus terus ngagaya. Ngagaya. Terus saeutik deui ek beunang. Terus. Terus. Ganti gaya, ganti. Ganti gaya. Geus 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 aing. Ya, bener hate teh. Moal gagal menang aing. Aji. Nanaonan sia ding? Nanaon Sal? Deuleu ku sia ka dieu. Nah sia nanaonan ieu. Deuleu tak ku sia kunyuk. Terus ngagaya. Anjing lah jadi beungeut aing. Sia nanaonan ih. Terus saeutik deui ek beunang. Sia mah teu balik kunyuk teh lah. Pan cenah tadi cek maneh tinggal mencet. Nanaon sia ieu aing sinematikan kalau bobonguk sia nu munculna. Wah, atuh nyaho teuing. Aing ek sorangan we lah ka ditu tuh. Kemana? Ilu atuh aing. Najis lah. Ilu balik aing neangan tukang kamera we ka ditu. Nah, deng atuh sia mah ilu. Deng. Duh, ini teh rek meuli bensin di mana atuh dari tadi lelumpangan aja. Oh iya pom bensin. Wah, ayo tuh. Ayo. Dorong dorong. Ini teh pom bensin apa? Ini teh pom bensin Ciaron Nagreg Bandung. Oh. Ya. Eta Kunaon ieu didorong? Yakin bensin. Wah, hantu. Ya mek minuhan we didorong seteh. Alah, apal aing ge. Maneh mau awewe elit, bensin sulit. Nah ngomongna naon maneh? Duit mah loba aing. Di eusian ku aing pinuh ya. Sia moal ngeusi anginna di dieu. Kop aing gratis ke sia mah karunya. Teu sudi aing kudu ngeusian angin di dieu lah. Cep neng dorong deui. Dorong terus neng. Dorong terus neng. Neng. Neng antosan heula di dieu nya. Ah kadinya heula tah. Oh, sakedap. Nya. Cil. Ya. Boga heula cepet. Aing beak bensin yeuh keur mau awewe era. Aduh. Sia. Saeutik lah tuh. Teu mau duit pisan. Henteu aing. Beakeun anjing ngajajanan ge. Beak sabaraha teuing aing. Wayahna. Ah, najis lah. Neng atuh ku aing dileuwihan ke bayarna. Sabaraha? Jadi 200. Ah, najis najis. Si atuh aing. Teuing kumaha sia we eta mah. Geus balong-balong ku aing bikeun ka sia isukan. Balong? Balong ku aing tah. Gas. Buru lah. Seberang seberang. Cepet cepet. Buru itu bisa aya ka dieu. Balong heuh. Heuh balong ku aing bikeun. Awas ku aing. Nuhun heuh. Oh, so. Ah, kunyuk yang mah awewe teh boga duit. Ning aing cicing-cicing ge tah duit yo. Habis ngapain? Hah? Nah, henteu ayu neng. Urang deui.